Sagali day assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Diduakeun nu ngajawab salam ibu-ibu, bapak-bapak sing jadi ahli surga. Nuker nyarepeng HP nu ngajawab salam, mudah-mudahan HP-na aya kuotaan. Ibu-ibu nuker ngalamun jika nuker bararingung anu di dieu mah padahal mah teu kapanasan, tapi ngajina teh jika nu bingung eta teh keur mikiran bahwa isuk rek papangih jeung Mang Aang. Lain Aang Haji, lain Aang Asep, tapi Aang Suran. Makana nuker pangaosan nu garadu sametan, nugara du hutang, mudah-mudahan barokah ngaos bari papanasan, hutang ibu sing jadi lunas. Amin. Nu amin tarik eta teh ciri nu gede tanagana. Alhamdulillah. Ela, kemana tuh mau jam geuning? Tos jam setengah tilunya cenya. Alhamdulillah, muji syukur ka Allah Subhanahu. Semuanya sama-sama bacakan kalimat hamdalahna alhamdulillah. Di hari Jumat yang penuh barokah kita semua bertemu berkumpul, sanajan di lapangan bari ibu masawareh teu di amparan, jukut tarogok nyugakan. Teuna naon, yang penting orang semua sama-sama mendambakan ridho Allah Subhanahu. Bersyukur diberi umur panjang bari sehat, kapanasan tapi alhamdulillah ibu keur pangajian, ibu hareudang tapi alhamdulillah teh urang keur pangaosan. Makana yuk sama-sama bacakan kalimat hamdalahna alhamdulillah. Diberi duit ku salaki 1000 oge saminggu teh ibu kudu bersyukur alhamdulillah. Saminggu 2000 alhamdulillah. Sataun salaki usaha teu balik-balik ina atau ina kalkausar. Da salakina ge teu maot ari eceh teh jojol innalillahi. Salaki kucap kicuk keneh innalillahi. Bua-bua edan ieu pamajikan teh Kang. Salawat salam ka jungjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacakan kalimat shalawatna yu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Urang bacakeun shalawat sipa bini aya jamaah nu hadir di dieu nu keur teu daramang, ece-ece nu keur garering, ibu-ibu nu nuju gaduh panyawat anu karaos dina salira urang sarerea ayeuna. Mudah-mudahan barokah jamaah nu kumpul dina ieu tempat Allah ngalungsurkeun ijabah doa, Allah ngalungsurkeun pangampura dosa keur urang sadaya nu keur garering, nu keur teu daramang, sing diangkat panyakitna ku Allah, digentosna ku sehat. Amin ya rabbal. Yu aa mumpung aya grup terbangan, tepakan alatna. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin jamaahna. Yuk nu palih ka tu ece. Allahumma shalli ala sayyidina. Sok nu teu ngiring ka ditakol ku mix ya. Kulubi wa dawaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala wa sahbihi wa salim
penten 55. Sok nu nu tengah nu tengah nu beh ditu tong wa ka Allah. Sadayana Muhammadin timil qulubi wa dawaiha wa afi yatil abrani wa sibaya wa nuril absari wa diaiha wa ala wasobihi wasalim. Bilih ayah nuker nyeri tuur, nuker nyeri cangkeng, barek barokah solawatan sing daramang. Matak nyang hunyar ge eta teh cangkel. Sok nu palih dia bapak-bapak nama nawi hari rup. Sok akang sadayana Allah. Allahumma sholli kalau mana lalaki sorana ngegerem sorajin sok abah ming melong ngukul abah mah nyora nyora wa abiyati amdani wa shifaiha wa nuril wa diaiha wa ala wasobihi wasal. Ya bapak di tengahnya lap jengrana mata kehadir bapak-bapak ngaji masing kuat ku gogo ya ku cocok sabab di lapang makomo pasti sok papangi jengran ranjo-ranjo kehidupan lain rana ayah di dia rana ya cung mana rana cung Uyos ibu tong nyeri hati pedah jadi rana ya rana-rana ge asal nge ngeroyoh ngaji ngeroyoh ibadah dimana ayah rana ngenah astagfirullahaladzim mun ngenah ge payu mun ngenah ge laku pugu matak jadi rana ge bau da tukang kamera oge tanuker moto eta eta ge sarua di jieuna mah tinu barokah astagfirullah ari urang dieu bau-bau deui cek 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 entong sina ngahiung kang oh basna rada ageungan lanjut salatullah suka atuh pakan ala toha Rasulillah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah aminan aminan kusadayana iya sadaya jamaah amin entong waka entang doan cuma nih gus tungkul kia nyacalangat tarik salah iya sadaya jamaah mugi ku gusti diijabah katarek amin didinya naonu diijabah tedo Sintiasa arangkat jarah ka Mekah sareng Madinah. Amin. Haroyong? Haroyong. Oh, teu cukup ku amin tarik ibu ka Mekah teh. Da kudu daftar. Amin meni tarik ari daftar encan. Sok nu baroga duit gawat geura da daftar. Jang naon duit mah moal dibawa maot nya cenya. Mending dipake ka Mekah, mending dipake ziarah ka Madinah, tepang sareng makom Rasul. Lullah. Sok gerada latar da ka Mekah teh perlu dukungan. Kapan nu loba duit ge teu didukung ku salaki mah geuning teu ini tini teu ceuk teh. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Putrana mugi solehkeun. Amin. Rumah
rumah tangga na harmoniskeun. Rizkina mugi jembarkeun. Milikna mugi agengkeun. Ya Robbal. Keur ngaji mah kudu jempe. Tong amin eta mah. Lakonan eta mah. Jadi mun keur ngaji teh tong ngobrol. Tong ganteng tapi kudu re nggak banu. So keur ngaji mah ibu entong ngalamun, keur ngaji mah kudu loba sedekah. Astagfirullahaladzim. Hayu jeung ngaji jeung urang dieu mah teu nyararambung kieunya. Baik, Bu abdi mah panasaran ari kampung ieu di dieu sok aya pangaosan rutinan tara. Bulanan. Mauludan. Rajaban. Selawatan. Gering araredan teh. Yasinan sok aya. Tahlilan. Mun aya nu maraot sok tahlil. Nya ulah pepejeun nu maraot mah. Nu tahlil mah nu hariru. Mah di dieu mah nu maraot tahlil. Berarti ieu teh aliran sesat. Aya nu maraot tahlil, aya nu hirup nyareka we HP. Sok ibu bantuan nyora. Keur ngaji mah kudu jemple. Entong bari ngoprek wae. Awas bari ngadon tibra. Sare. Bisi dirawu kelong. Baiklah ngacaprak oge aja. Kago kapanasannya. Mohon kan beda abdi mah ngacaprak ge teu rugi. Da engke ku bapa hajat tetep balik mah bakal di barokahan. Acak sok nya hoanan bayaran. Nya kumaha hajat. Salah we mang 20. Mobil sedan eta cetna hejo awewe jaman. Ngan bisa dan teu bisa. Mama Zali, Mama Zali, Mama Bari. Nek Ece keur ngaos mah entong ningalikeun ka bingungnya, urang keur gaduh ka pusing, hate keur nyeri, hate keur ayeuna terluka, keur ngaji mah urang hahaha. Api-api bahagia. Sok da ari api-api bahagia mah teu hese, Mama Bari. Mun api-api langsing hese. Bener do. Allahumma salli wa sallim wa barik. Anu gaduh hajat teh saha namina teh Ibu? Bapak Mantri, Bapak Mantri Yudi. Sareng Ibu Bidan Nurhayati. Nurhayati. Ari abdi mah sanes Nurhayati. Sami aya nuran, Nurul Muhibbah. Cahaya yang dicintai. Matak si Bapak kita tadi teu ngicep-ngicep ningali abdi. Omo tadi saha nu keur sambutan macana mirip Dewi Persik. Puun. Bapak Sohibul Hajat, Bapak Mantri Yudi sareng Ibu Bidan Nur Hayati. Ibu itu make di payung da di handapeun tenda. Di payung jeung nu rek usiandu. Gara-gara iuh gara ya bak atenaan ya tuh di bawah payung ini goji ku payung lepet tinggalin gara ngaplek sab baiklah ibu reku mawai tampilan reku mawai keayaan urang cicing di negara Republik Indonesia geus merdeka agama Islam urang agamana nitip sawai sing bisa ngajaga 17 rokaat golong eta juga na Agustusan itu juga serokat banyak batur sholat tadi boleh gak hormat itu bagi aredan gitu mah dari masyarakat ayah bapak kadesna itu ayah punten pak kades reda diurus ya warga teh bila perlu rukiah ya 17 Agustus ya ayah. Nu dipihormat kersana pengatur acara penertibuan ci para alim ulama, para ajengan, para kiai
aparatur pemerintah, Bapak Kades, Pak Binsa, Bapak Polisi, Pak RT, Pak RW, Ibu-ibu Nutarawadu, Bapak-bapak Nusaratia, Panganten Hitam, Ananda, saha ngaranna? Dekat ciri kursi. Saha namina Ibu Nuli Hitam teh? Sarwana teh apaleun? Aa, saha namina? Cep. Hah? Cep Pidi. Pidi Al Aldiano. Pidi Aldiano Cahaya Putra Purnama. Pidi Aldiano Cahaya Purnama Sareng Ripan Angga Cahaya Purnama. Berarti genepan ieu nu dihidan teh. Sahiji budak opataneun ngaranna. Mun berarti panggilan-panggilan singkatna cep naon? Cep Pidi sareng Cep Ripan. Cep Pidi sareng Cep Ripan. Ari eta nu ngaemsian atus dihitan anda acan. Eta teh Pak Ustad ieu teh nya. Mun sekalipun saya tidak tahu, tidak kenal karena saya baru sekarang bertemu sama Bapak, tapi dengan tampilan saya sudah surti dan curiga bahwa dia itu adalah seorang ustad. Salam tampilan ustad beda jeung RT. Mata Pak RT meningkene jadi ustad jadi RT. Ari RT mah ripuh teu puguh. RW ripuh wae. Tapi ustad usaha tara anak deres. Tepuk tangan untuk Pak Ustad. Mata ibu upami gaduh putra, tikahkeun ka santri, ari santri teh calon ustad. Ibu mah cenah moal budak abdi mah reka mentrikeun, moal ka santri beungan santri mah sok budug. Tuh, Pak Ustad anu ngaemsian ge eta teh kituna teh ladang budug. Abdi ge tiasa ceramah di riung ku ibu-ibu, urang dieu ieu teh barokah kapungkur budug di pasantren. Mantak sarua ayeuna mah di mana-mana santri teh tetep barud. Duh, da ustadna ge bu bungah ustadna. Astagfirullahaladzim. Dibaledog. Itu yang nyebut budug ga ustad. Dosa sih aja. Namanya ustad budug. Tinggali ibu sarung nage gaya ustadnya. HD, BHS. Beda jeng RT gajah budug. Kata-kata beda BHS ge pamere aja. Buruh tinu maut. Nu maut na beunghar. Dikurebkeun ku Pak Ustad dibere sarung BHS. Ah, dipake nga imaman teh jadi mana jungjurigan. Matak di lemur abdi mah ayeuna seueur kiai jujur. Ya make payung mepet. Setia nyebut juri. Ayeuna ibu edan ieu mah. Abdi mah sieun ieu kunu edan ieu. Asli abdi mah sieun bali ka bawa ge. GR. Ieu leuwih edan ieu. Abdi nyebut geu ieu. Tadi ya Pak Kades, Pak Polisi, pengkoyak polisi. Kayaknya nama ketiung ungu ya. Nyebut edan ke Ardi. Pokoknya nama kudu dicek. Cekelan aja. Atau kan dicek, enggak payah. Dicek, enggak payah. Tosa ibu bapak jamaah sadayana hadirin rahimakumullah. Ari ibu tadi aku bapak mantri Yudi dipaksa ente. Jujur-jujur dipaksa. Aya nu maksa. Tapi urang kabeh tadi teh maksa. Oh. Asli ucu teh. Tetara biasa ucu teh ngampar di lapang bari ayeuna teh di amparan. Jang naon atuh ibu teh kadieu bet meni papanasan. Punten ibu ku abdi bade ditaros ku bapak kades ibu diburuhan. Kunu hajat ibu dibere duit. Ibu eta jarajan tahu eta tisaha duitna di bapak Yudi lain. Dipikir-pikir mah asana teh rugi urang teh. Pak Yudi nu hajat. Bu bidan anu hajat. Ibu anu rugi jajan dari jajanan. Sok gerak eh pucuk eta da meunang beuli. Berhenti tadi teh barang dahar weh. Cicing di lapang teh. Tapi kan baik dah cenak orang dia mah ngaji teh teh hese. Nu penting dah. Daek hadir. Lain dahar. Lain salah weh kaliru. Ibu.
Tapi ibu mohon maaf, saya bertanya jujur, jawab dengan sejujur-jujurnya. Ibu merasa dirugikan tidak hari ini? Tidak. Ibu merasa dirugikan tidak? Tidak. Barita orang bisa balikna. Bapak Yudi nu hajatna, Pak Yudi nu menang duitna, ibu nyamungan ti kamarina. Sok betul tuh bu. Ibu ayeuna ka dieu bari kudu papanasan. Oh, payung lepet ke di bawah. Tingali, diuk diriung kodom-doman geunan. Ah, happy we. Berarti yakin kita semua tidak merasa dirugikan, melainkan kita merasa diuntungkan. Apa keuntungannya? Sabab jalmi anu berangkat karena pangaosan, jalmi anu init karena pangajian. Meskipun nu hajat temuruhan, Allah nu muruhan, dosa ibu jeung bapa dihampura ku Allah. Amin. Alhamdulillah. Tidak ada satupun orang yang hadir di sini nu teu boga dosa. Boro-boro ibu jeung bapa nu ditaros abdi yang bertanya, punten bu, ku MC tadi abdi dipanggil ustadah. Tapi mohon maaf, dosa malawih loba keneh daripada ibu abdi teh. Ustadah saya teh dipanggil ku MC, dan ku salaki matara pernah disebut ustadah. Can pernah sugancak salaki teh ustadah gerasare, can pernah. Can pernah umur-umuran cek salaki ustadah geradahar, can pernah. Saya banyak dosa, ibu pun gaduh dosa. Sugan jeng sugan, ariku ikhlas karena Allah. Ini ayeuna pangajian urang dihampura dosa. Komo da awewe masuk gedehi, gedehilah pecelai gitu. Karena itu pohara dasar jemanu areda. Dengan areda gawe lebih itu teh meureun. Urang teh gedehilah pecelai. Loba poho, loba hilap, maka ditulah teh jadi wah loba doh. Tuh sadar, sadar diri bu. Awewe pang gede-gede na dosa, awur deh dosa kasa, kasa sama. Ngaku ya pamajikan ke ngaji mayu mayu. Loba sali, loba sali, mabari. Mapai jalan. Bantuan, bantuan nyora. Yo, awas. Mapai jalan. Satapak ngajug-jug lain kitu. Nyamanyun nyasalah cerah. Mapai jalan satapak ngajug-jug ka pangaosan. Oh, sok tong aredan wae geura sing areling. Atuh da geura ustad geus disebut budug ieu mah. Kiai disebut jurig. Padahal budug-budug ge barok. Barorok, nah di mana buduk baroka? Ngacaprak ayo buduk baroka. Kuku matak minta maan di ubaran ke baras aratul, lain baroka. Ece, yuk balikan deh ah, mapai jalan, ngajug-jug, kompak. Awas, tanpa terkecuali, nu teu nyora nyeri huntu sebalik. Oh, kabah burut siapa penyerangan. Ngajug-jug. Teu karasa capena, sabab make kendaraan. Oh, lompat. Alah, coda protes lompang. Hidup anu lompang. Daripada nu kana mot mending keneh lempang kana ngaji suku dilengkahkeun jadi ibad, kepatna jadi ibad, diukna jadi ibad, nundutan jadi ibadah, cek saha di mana eta hadisna, kacaprak ketut pararugu, nundutan jadi ibadah. Para nununutan nu bontang gecan karuhan ari eta. Sallallahu Nabi Muhammad. Bu. Ibu. Pamaksadan tujuan naon atuh ibu ka dieu maksakeun naos? Berarti ibu mau mungkin maksakeun lamun Allah nu ngadorong kana maksakeunna, betul? Betul. Teu? Teu. Ibu ka dieu maksakeun pada ibu teh hoyong diburuhan ku Pak Kades teu? Teu. Pada hoyong diburuhan ku Bapak Yudi teu? Teu. Naon anu ngadorong maksakeunna? Satu adalah kita punya
punya rasa mahabbah. Naon teu? Mahabbah. Sing tari. Mahabbah. Mim ha b h mahabbah. Naon ari mahabbah? Ari mahabbah teh c i m t a. Hijikeun. Cinta. Semua. Cinta. Rasa cinta pasti ada. Sok nama teh nyambung jeung juring TV mabung. Kemah juring TV jeung area dan sok. Mata mending dibawa endang sakali. Nu hayang eceh hayang nyorat tong ditahan. Bekaskeun sok bisa makaluarkeun suara. Hayu rasa cinta sok geura tepakan. Pasti ada pada Nabi Muhammad. Cinta. Tong asa-asa. Cinta teu? Cinta. Tarik jawab. Ibu cinta ke Bapak Kepala Desa? Nu mana Pak Kades teh? Hapunten Pak Kades. Rugi jadi Kades teh. Ieu awewe sakilobana eueuh nu bogoh. Ibu. Ibu. Sauyahan deui ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Semua pada bilang cinta. Ari ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad jeung Nabi Muhammad wawuhun teu? Ari. Apal? Pernah kenal? Pernah papanggih? Aneh. Bin ajaib tapi nyata. Cinta semakin membara kakang jeung Nabi kita tercinta. Rindu semakin menggebu-gebu. Padahal tangan ibu sampai saat ini boro-boro ibu saya yang bertanya, saya yang berbicara. Belum pernah sesalaman jeung kanjeng Nabi. Mata kita semuanya belum pernah melihat bagaimana postur tubuhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Telinga alat pendengaran kita belum pernah mendengar bagaimana suara merdunya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi rasa cinta kita semakin bertambah usia, lain tambah leungit tapi tambah kuat, tambah ayeuna aya, bahkan tengurangan malah nu aya ngaleuwihan namahan. Beda jeung kasalaki. Si ibu kasalaki cinta beki kolot, beki namahan, beki ngurangan. Berarti cinta ibu kasalaki ieu mah geus teu aya. Ogoh keneh teu, Bu? Teu, tah kitu. Sok, ulah sasa. Hei, bapak-bapak nu sareus. Hei, akang nu hareureup. Pamajikan kita geuning geus teu bogohkeun atuh dikukut wae. Akang kudu dendam, Kang, ogoh keneh teu ayeuna ka pamajikan. Tuh, tah. Ibu, kekuatan cinta kakang jeung Nabi beda. Kekuatan cinta ka salaki beda. Paling sebatas 1 tahun, 2 tahun, itu pun laun lila. 1 bulan, 2 bulan berkata cinta sama suami pasti. Apalagi malaman pertama tas nikah, boro-boro pasea hayang hitut dipastikan. Era tuh banyak pepet harupun salaki. Giliran ayeuna ibu geus teu bogoh, ngahaja liwat brot. Diupret. Salaki geus ngahuleung anjir kenal pot ditu. Ibu balas bogoh, balas cinta ka kanjeng Nabi. Di payunan salaki ibu bahasa selalu yang dibaca, yang dipuja. Ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi, oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Kanyahuan ku salaki ibu kerkikituan dicarekan muang. Diamak muang. Ajaran ibu keren nyangu, keren masak cek ibu teh. Oh Muhyiddin, ya Muhyiddin,
katanya hon ku salaki mah nya tadi cekek deung ibi. Makana ayeuna putra nu ditik dihitan cep ayeuna Pidi. Cep Pidi sareng cep Ipan. Ripan. Ripan. Mohon biasa tuh. Kalau saya kan cuma sok maksa. Giliran abdi selesai itu mau menikat nyarekan. Cuma kita tadi ke abdi nyebut geloge, ku abdi mah diantep weh. Itulah memang manusia sok lupa dengan kesalahan pribadinya. Betul deh bu? Ari kana ka gorengan batur mah nu eueuh ge diteangan, nu teu apal di bejaan, nu leutik di gede-gede. Jang naon ce nguruskeun ka gorengan batur, jang naon ibu nguruskeun kejelekan orang lain, keun bae aya malaikat nuliskeuna. Betul? Uruskeun mah ka gorengan pribadi, uruskeun mah kasalahan sorangan. Ieu mah ari sireum leutik jauh ka ciri, ari gajah depak dina bibir mata sorangan bari badag teu ka teu mungkin mah nya teu ka ciri. Mah nya depak dina bibir mata bari gede mah nya teu ka ciri. Ibu? Ibu? Sok ka Nabi Muhammad luar biasa. Makana cek anu bade di anu teu atos dihitana. Ibu pun sami, anak tanamkan aqidah, tauhid, hubbillah, hubbi nabiikum, hubbil Quran. Didik sina cinta ka Allah, cinta ka Nabi, cinta Al-Qur'an. Ibu. Mun ibu boga budak tilu punten. Nomor ka hiji budak ibu pinter nyanyi. Allah nu ngalahkeun ka hiji wae di sakolana. Nomor kadua jadi tentara. Nomor katilu budak ibu rajin maca Al-Qur'an. Tiap wengi ngaos, hafal mah henteu. Ibu teh da bade maot, teu teu moal salamina aya di alam dun. Ya. Ieu nu ngamotiung lepet ge bade maot. Ibu sabaraha taun Yuswa? 57, 3 taun deui. Kapan umur jalmi baina sittin wa sab'in, antara 60 jeung 70. Mun bade ngikuti kata eta kalimat eta hadis eta berarti 57 3 tahun deui. Mun emak geus 60 tahun sapoe deui. Bisi abah geus 70 tahun teu maot wae berarti geus lepas dari kematian. Oh, abdi geus nyarios ibu usia 47 tahun ieu teh atuh apal maot mah. Beting abdi nu ti pengker, beting ibu nu ti payun. Kitu atawa sabalikna, abdi nu paneuri pakades nu ti heula. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Yang dibutuhkan ku ibu ketika pada wafat nuju sakarat, anak nu pinter nyanyi, anak anu jadi tentara tapi teu aya agamana, atawa anak nu sok rajin maca Quran. Nu mana cik nu dibutuhkan? Anak nomor hiji, nomor dua, nomor tilu. Makana ajibu aulajakum, didik anakmu mun hayang saleh, wabil khusus dari ibu jeung bapa nu hadir ku pendidikan agama. Pinter nyanyi tapi eueuh agamaan, ibu keur sakarat moal mungkin budak keur sakarat ningali bapana, bapa aku persembahkan lagu yang terakhir untuk bapa. Moal moalnya bu, budak jadi tentara ibu tapi keterang ilmu agamana, teu pernah diajarkeun maca Al-Qur'an, didikan ku indung jeung bapana, bapana keur sakarat kalah mawa pestol. Magerwan tatangga saudara-saudara, bapak abdi keur sakarat bacakan Quran sia, teu dibacakan bedil sia. Anger budak nomor tilu, nomor katilu budak nu tiasa maos Al-Qur'an. Bapana keur engkak nyaketan bapak, bapak teh bade dicana kudu kagungan, kudu ngadamel bapak si Emut ba. Yasin wal Qur'anil Hakim, budak maca Al-Qur'an. Terus dibacakan Al-Qur'an nitip akidah, Pak. Nitip akidah tuturkeun abdi, tuturkeun abdi, Pak. Cek budakna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dituturkeun ku bapa nu nuju sakarat bade ngalepaskeun nyawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lepas nyawana bagja ninggalkeun dunya inung jeung bapa, dianterkeun ku anak anu saroh. Ibu hoyong itu dunia mah moal dicanak ibu tong balaga ku pedah boga kongkorong badag ramana keur ngaji hayang we dikaluarkeun diamaikeun atuh tatangga teh kabitaeun kalah milaraan sia teh dibikeun henteu doraka nu aya init ngaji kalah gagaro we hayo pedah boga geulang hiji ni api-api we ararateul
Boga motor ninja batur teh boro-boro diajakkan kalah ngagalengkeun kenalpotna digas teh kalah nyiniran angsuran. Setoran. Dibawa mengkol di rem kredit. Sok ek hirup agul ku hutang eceuk selalu bersyukur. Mata kubarna teh yeuh kieu yeuh ngaji, ubar galau ngaji, obat bingung ngaji, pala rusing ngaji, nyeri hate ngaji, rariweuh ngaji, salaki leungit ngaji, teangan salaki leungit. Mana kalapang mapay-mapay ayeuna jalan maca Yasin aja teh. Loba sale wasale mubarik. Loba sale wasale mubarik. Budak sina cinta ka Allah tanamkan ibu teh bari mapene budak teh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bari dipolongkeun ku teh. La ilaha illallah. Imam budak kalah dipolototan. Bah. Sadat budak lagi geus kedena teh kalah molotot irung teh. Ari budak molotot disalahkeun anak ibu teh sadar eta. Sabab akhlak anak kumaha inung jeung bahasa anu dikaluarkeun ku inung jeung ku bapa pasti anak akan ngikuti. Makana ibu bahasa nu sae aya konflik dalam rumah tangga ulah sok ningalikeun ka anak mun ka pasea. Ieu mah ka bapana teh sopan mangga teh bapa sia. Nya atuh anakna ge nurutan ka inungna nyokap, ka bapana bokap, tarojol wana waka. Apa nusuk diajarkan? Sebagai ibu bangga orang pernah sekolah, pernah ke madrasah, gini ku guru diri ya, gusti orang. Sararea. Setari kanjeng Nabi. Anu mulia. Muhammad je. Nengana. Aram gores. Nabangsana. Aduh, sorry ibu tebali diusapan ping-ping budak teh, bager kasep soleh anaking. Sing wayahna ku mamah ti ayeuna ditalamkan akidah keimanan la ilaha illallah la ilaha illallah ye mah kalah dipepene teh kepluk-kepluk ku bapana ping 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 pong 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 ibu muka samping ku bapa rek dirongkong aduh eta torojol teh hinungna da budakna ceurik wae dialungkan ku bapana hinungna teh saruana satu-satu ayah tutup pintu. Dua-dua, ibu buka baju. Tiga-tiga, dua jadi satu. Satu-dua-tiga, punya adek baru. Cek bapana teh tengah imah, prikitiu. Wakum binabikum, anak didik sila cinta ke kanjeng. Sopo salawat ibu teh. Allahumma sholli ala. Ya Rabbi sholli. Budak cerik wae, gentol salawat na ibu teh. Ya Rabbi Bil Mustafa Sidana Wagfir Mama Go Karomi bari diciuman ku cete anak mamah nu bager nu kasep yeuh mama selawatan ngajak mi hidup dugikeun ka isukan jaga teh cinta ka Nabi yeuh mah budak teh bari diusapan diciuman teh cika cik anak caak. Ini budak yang ngahuleng bingung ari kuring anak sah jeung meni kuk ciguli cikancep anak caa da mun bisa nemal mamereun budak teh ngajawab anak sia aya nu kitu ibu aya ku Al-Qur'an bacakeun budak ceurik wae Yasin wal Qur'anil Hakim beuki tarik wasamsi wa du'a wal qamari idza talaha terepeh keneh wal laili idza yamsa wan nahari idza tajalla anger keneh ceurik teke budak bener-bener bingung. Kurang didikan dina agama ceuli ayeuna mah pemuda dianting beuheung dikongkorong leungeun ditato ah ieu budak suang leweh mending ka masjid sina sok berjamaah. Ayana ibu, kumaha yang soleh yang paling utama solehkan dulu indung jeung bapana. Berarti memang ngajurungkan budak ke masjid. Salaki ibu, bapana kudu nyontohan heula. Yuk jang, urang ke masjid. Bapana geus di kopeah, bapana geus di koko, bapana geus di sarung. Hayu budak ge moal cicing murutan. Lulus salaki tarade ka masjid bere vitamin. Lulus wae bere kuku Bima. Geus kuku Bima jeung vitamin anger wae teu daekeun ka masjid. Sing sering salaki dibere sumanget lain susu. Atuh dibere susu mah moal kalah salat ka masjid berjamaah. Atuh meureun kalah ngagenyel we di imah meureun. Kumari cumamah eta teh.
susu. Boro-boro naikkeun atuh dosa laki ge, anu peot ge mah. Ah, matak ibu teh kapan geus teu bogoh tadi ge? Lamun bogoh mah ibu teh diok ge moal paangang, moal pajauh. Tingali ayeuna mah geus teu bogoh mah malam Jumat ge tadi peuting eceut teh boro-boro dikekeupan, teh ditinggalikeun ku salaki teh. Ditapakuran ge teh pamajikan atawa kunti. Kareu teu macana susuna ge neuh-neur, ayeuna mah ditoel ge teu oyang-oyang. Dibawa nang karak kalah jika ceplok nok nang puyang dikenyot kalah nyelap nah huntu aku salah kita geger basuk urat kita tau celok doang rasa ibu intilah budak koyong saroleh budak koyong berguna satu didik ku pendidikan agak cinta ka Gusti, cinta ka Kanjeng, cinta kana Al-Qur Al-Quran tetia sangat didik ka madrasah ke kapasan ren ke hatur nuhun Bapak Yudi doakan kusadayana Pak Yudi yaitu pengorbanan mantena syukuran sakitu di tengah lapangan cicing ibu tengah kacengkat tukunin jurik mabis baralik dihera padahal ketepan reka doa ya teh ngan jurik masuk siren ku doa mata kesenaran tetken bujur tu baralik dihera jadi nu balik dihera teh ngarana mingat kecil astagfirullah manya jurik udud kira ku jurik di kopea dina ieu riungan saos di lapangan jamaah hadir kompak pisan hatur nuhun Pak Haji Yudi Pak Ibu Bidan Nur Hayati margi ieu riungan hiji tos aya sodakoh di lebatan ku sodakoh ibu eta kenging Pak Yudi ti Pak Yudi pamenang jajan nyalira ari eta aku ana oh ti Pak Yudi keun bae sakitu oge ada sodakoh da teh tu abdi jadi na panggung eceu aya sprit aya buah-buahan tapi da spritna ge mani badag pisan kumaha ngaleutna buah-buahan hese manya mik bari nyopeng moset jeruk eta mah geus keresekan bahankeun wae eta teh sodakoh eceu dua tos aya pangaosan tilu mulia upami syukuran islahin bainanas dilebatan silaturahmi abdi tepang sareng ibu abdi tepang sareng bapa ditinggalikeun ku aki sareng mini ieu teh silaturahmi insyaallah mah barokah silaturahmi bakal panjang umur loba du loba dulur eceu loba dulur loba dulur engke geus loba dulur abdi mah moal hese balik meunang doa doa uyos abdi mah teu dibere duit 3 rido ikhlas nu penting balik meunang amal eceu da urang teh moal lila dihirup di dunia anger bakal barali ka alam baka alam ahe dunia moal dibawa naon rek dibawa maot eueuh deui iwati amal urang dan mautna oge urang sane soleh lamun ibu maot mawa nu soleh ke soleh maot mawa nu saha itunya ah tadi gue jeung nu aredan geu PR kamu bapak kepala desa isuk mulai isuk iya warga rukiah teu dirukiahkeun pus bawa kabeh ka rumah sakit kana aya ka dokter Yudi kembali acunya asal urang teh edan ku Gusti edan ku Allah mamual poho kana naon ceuk waktuna salat salat waktuna ngaji ngaji persiapkan amal ti ayeuna sebelum datang ajal persiapkan ti ayeuna ibu lobakeun sedekah jariah ami salamet di alam barzah tah nu boga beulang geura jarual nu boga kongkorong geura alical yuk bikeun ka Pak Ustad nu keurieun masjid bikeun ka kiai nu keurieun pasantren abdi mah mangkarunyakeun ibu nu boga geulang loba nu boga kongkorong ageung bisi maot isuk eta kongkorong milik salaki ku salaki dipake kawin deui japa salaki teh kawinna ka balan ibu nu dina grup WA pas kawinna kongkorong ibu ah makana apabila anak manusia telah pergi ke alam baka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya tiga perkara yang pertama keduanya ilmu yang berguna berguna untuk sesamanya ketiganya doa anak yang tade hiji budak ibu sing soleh dunia tong dipake sombong tong dipake balaga disodakohkeun ti ayeuna da moal mata kurangan kana milik rezeki ibu jeung bapa justru disodakohkeun mah ku Allah bakal dibere nu leuwih gede tong wae ka amin da sodakohna ge encan amin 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 ai kongkorong narapel keneh tilu ilmu anu manfaat doa anak anu soleh
ayah pangaosan silaturahmi ayah, insyaallah ibu jeung bapak komon hajatna tujuan karena Allah, mudah-mudahan sakuma dina Al-Qur'an tasawufan utihi ajron adima, Allah memberikan kepada kita semua khusus ka Bapak Yudi sakula warga pahala yang berlipat ganda. Cipejeuh jalan Ciureuy maliku pati abonan pupejeuh pamimaruli ulang upat kawanan abdi bade teras wangsul karasan ibu sareng pun anak nu meteh tos kedu putra hiji abdi tos kedu incu budak abdi dua pidu anak hoyong saroleh sadayana. Karasan pun bapak nuju kirang sehat teu damang pun bapak teh pendiri pasantren di Cineam pidu anak pun bapak hoyong disehatkeun deui. Oge pun lancep caroge abdi ayeuna nu masih keneh nuju di Madinah nuju ngabingbing jamaah haji plus ke acan arwih da gelombang kadua pidu anak mudah-mudahan disehatkeun ibadah hajina ditampi ku Allah mabrur makbul amin ya robbal alamin. Ibu bade arwih singkengi ilmu anu manfaat tadi ibu mika dieu angkat ka tengah lapangan ibu maksad pangaosan mudah-mudahan dosa diampunkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wallahu alam muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.